psikologi. Ya. Jadi nu kamari tos dibahas laki-laki maupun perempuan kalau dia bermimpi dan dia melihat air atau keluar air itu kan, maka sesungguhnya air itu dengan air. Nu tos dibahas nu kamari itu kan. Nu satrasna mestikah mandi bagi setiap orang yang bersetubuh walaupun tidak keluar air mani? Maka jawabannya tetap wajib sebagaimana yang telah dibahas gitu kan di dalam satu riwayat, apabila seseorang itu duduk di antara 4 cabang istrinya, maka dia wajib mandi walaupun tidak keluar. Itu pernah yang dibahas beberapa bulan yang lalu, minggu yang lalu. Kemudian terakhir, bolehkah mandi janabat setelah subuh bagi orang yang bersetubuh di malam hari Ramadan? Jawabannya jelas, boleh. Karena ada satu dalil. Salsesna an Aisyata wa ummu Salamah. Ti Siti Aisyah geureuh Rasulullah wa ummu Salamah sang ummu Salamah radhiyallahu anhuma. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam saestu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana kabuktosan anjeunna yusbihu junuban. Nalika sumping subuh anjeunna dalam keadaan junub. Min jimai disebabkan karena hubungan suami istri. Sumatras tasilu anjeuna ibak wa sarang yusolli anjeuna teras salat. Muttafaq alaih, katetepan anu dua kana eta, maksudna Bukhari Muslim. Hadis ieu nuduhkeun yen mandi janabat Nabi SAW dilakukan satos dongkap waktu subuh gitu kan. Terus anjeuna ibak janabat kaitana sareng salat gitu kan, bukan sareng saum. Ane seseorang mimpi di siang hari pun, misalnya Ardi atau Nabi Akmal karena sudah di dewasa, biasanya nonamena apabila produksi testosteronnya karena hormon testogennya tinggi misalnya, setelah diproduksi di yang namanya testis kanan itu biasanya disimpan di testis kiri. Ketika penuh akan masuk ke saluran ejak. Kemudian tidak tersalurkan baik dengan olahraga ataupun apapun, maka biasanya itu akan melalui mimpi biasanya. Tapi kalau dengan olahraga itu akan diserap lagi oleh tubuh menurut ilmu biologi. Ayeuna lebet karena tentang wudu. Nalika orang ngobrolkeun wudu berkaitan istilahna toharoh gitu kan, bersuci. Maka wudu teh aya sababaraha fungsi. Misalnya Ardi tos nikah 1:30 wudu. Wis rajin Ardi, anu namina tahajud cantang tuh. Karena yang namanya wudu itu ada beberapa fungsi berdasarkan dalil dari Rasulullah. Jadi wudu itu pertama syarat sahna salat. Jadi mun bade salat urang ngagaduhan hadas alit gitu kan. Nu kamari tos dibahas mau babat hadas mahwal hadas. Naon ari hadas teh? Naon anu jaa anil kubul wad dubur, anu kaluar ti payun atanapi pengker. Pusatun au durratun, pes atanapi brot kan itu. Nu tos dibahas. Itu nu ti payun itu kan. Dalilnya dina Al-Quran surat Al-Maidah ayat genep, ya ayyuhalladzina amanu, ya singet jalma-jalma nu ariman, idza upama kumtum aranjeun nangtung ila shalah pikeun salat atau kana salat, fanya igsilu perak kumbah ku aranjeun wujuhakum beungeut-beungeut aranjeun wa aidikum jeung wa aidiakum jeung leungeun-leungeun aranjeun ilal marafiq nepi ka siku. Wamsahu jeung prakusap ku aranjeun biruusikum. Sirah-sirah aranjeun. Kada jelas. Biruusikum. Ada roksun, ada sa'run. Upami roksun mastaka. Sirah cek ijalma babatok kan itu. Itu benten da Jawa sakrada menyebatkeun kana menyebatkeun hulu itu kana asin biasa teh. Kana hayam hulu asin kan itu. Tapi kang jalmi mah mas taka eta kan.
Oh, orang mana? Orang Malang sanes, Mastaka Sunda itu kan. Sanes temenna Mas Parjo itu kan. Ya udah. Jadi dia sebatkan wamsahu jeung prakusap ku aranjeun biru usikum. Sirah-sirah aranjeun warjulakum jeung suku-suku anjeun ilal ka'bain nepi kana mumuncangan bahasa Sunda, bahasa Indonesia mata kaki ngan tenem po buktina ijal sabaraha kali labuh ditajong padahal boga panon da tenempo panon. Oke. Oke, Nabi ngadawuh, Rasulullah ngadawuh. Sasanya hadisna an Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah. Anan Nabi SAW, saestuna Nabi SAW, qala anjeunna ngadawuh. Idza upama kumta anjeunang tung ila salat pikeun salat fasbigil wudu nyaprak ku anjeun sampurnakeun wudu. Sumastakbilil kiblah. Di dia nganggo suma tah ka mana mantak de peryogi. Ya mas sahur anu pinter dari merumas kurang gitu kan. Bedanya suma dengan fa. Kalau suma dari satu pekerjaan kepada pekerjaan lain itu ada jeda waktu. Itu maka pakai kalimat suma. Tapi upami tos imah nganggo fa kabir tadi dia mah teu nganggo jeda upami tos mayun tos fokus langsung takbir. Mana ayah hartosan sahur para ahli itu kan bedanya suma dan fa. Kalau suma adalah satu pekerjaan kepada pekerjaan yang lain itu ada jeda waktu. Seperti dia sebutkan tos nyampurkan ke wudu, tos sampurna wudu teh teu langsung salat. Naon sababna? Nya kada keluar heula ti jaman langsung geus wudu sampurna salat di dinya moal tiasa. Coba barase geus guyang di Cimareme hanya langsung gitu kan hari tete kan. Itu jelas maka pakai suma. Biasa jadi wihla gentos acuk gitu kan dianuk dirapihkeun rambut pakai senyong-nyong sebrot-sebrot ame seungit teras ka masjid gitu kan. Namanya nyemayun ka kiblat, tatos mayun ka kiblat, maka dengan kalimat fakabir, maka takbirlah. Berarti tidak ada jeda itu ieu itu kan. Walaupun aya dongeng da teu naon lompatan heula nya dari lompatan teh di luar salat nya ngananaonan gitu kan. Deuk salat lompatan heula gawe. Leuheung mun namina ajam. Tapi namanya ardi lulumpatan heula mah bobohan eta. Rawahu ngariwayatkeun kana hadis Al-Bukhari Imam Bukhari. Hadisna panjang, itu dipotong. Nomor 2. Anu namina wudu teh selain untuk salat juga dianjurkan ketika mau tidur. Nah, bade kulam oge sami dianjurkeun gitu kan. Kan hukumna sunnah bukan satu kewajiban. Idza upama ataita anjeun ngadatangkeun madji'aka kamar anjeun atau tempat kolam anjeun fatawaddo nyaprak anjeun kudu wudu. Wudu akali salat seperti wudu anjeun pikeun salat suma ittaji ala sikika itu kan disebutkan teras anjeun nyang kere di bagian katuhu gitu kan. Anan sikika di sabelaheun al-aiman anu katuhu gitu kan. Waku sang saterasna. Hadisna panjang sebetulnya. Itu berkaitan dengan aya anu namina al-muawijat. Oke ya tegak kabah tapi belok sakedik teu naon. Dina hadis panjangna bacalah surat al-muawijat. Jenengan al-muawijatanan anu diawali kul gitu kan. Kulhu palak binas al-kafirun gitu. Al-muawijat. Kemudian beliau meniupkan kepada tangannya dan mengusap ke seluruh tubuhnya. Teta hadisna panjang di nusan mah keperukan heula. Anjeun teu apal naon anu dihanapeun simut anjeun bisa we aya cucunguk anu sieun ku cucunguk. Aya anu sieun ku orai gitu kan. Aya nu amun tumilah mah eta mah musudam selimut mah kan kada dibersihan heula gitu kan. Itu
Kemudian nyangkere nu namina palih ka kanan. Bahasa urang mah nyangirah ngiblat nyangkerena gitu kan. Jantan mastaka kanggo orang Bandung mah mastaka dipalih kaler sampai dipalih kidul kemudian nyangkere gitu kan. Dan Rasul itu biasa menjadikan tangan kanan sebagai bantalannya gitu kan. Kemudian dia membaca al-mu'awijat, kemudian meniupkan ke tangannya dan mengusap ke seluruh tubuhnya, kemudian dia berdoa. Doa teh kumaha? Doa bari kula teh. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawadtu amri ilaika wa alja'tu dohri ilaika rahbatan wa raghbatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladzi anzalta wa bi nabiyyika alladzi arsalta. Eta tos kitu aya hadisna kadituna. Itu sasesna. Jantan hiji digambarkeun dina kita anon disebutkeun di dia muttafaq alaih. Kata tepan kana eta alaihi atasnya. Dibatin maksana Bukhari Muslim. Nu katilu nalika ambek. Aya dalilna ada itu kan. Sa Rasulullah innal ghadaba minasyaitan. Saestuna ari amarate ti setan. Wa inna syaitani khuliqa minan nar. Ari setan teh diciptakeun tina seuneu. Wa inna matut faunar jeung saestuna tayalian anu mareuman seuneu teh nyata bil maiku cai. Fanya idza upama ghadiba amek ahadukum salah seorang di antara anjeun falyatawadda. Nyemprak manehna kudu wudu. Salah satuna upami amek. Amek teh mun basa Sunda mah nafsu gitu kan. Ngan beda tah maka ka ijal lamun nafsu teh wudu. Nafsu naon? Nafsu makan tinggi tinggi. Bukan. Ya gitu kan. Nafsu makan mahnya setiasa kumaha itu kan. Ras aku mau ya terus dibahas kan bab nu tadi nu namanya tajdidul wudu. Memperbaharui wudu eta mah dina urang keur gaduh abdas tapi bade salat wudu deui boleh. Namanya tajdidul wudu itu kan. Bahkan kalau Rasulullah itu saking hati-hatinya, Rasul itu orang yang senantiasa memelihara wudu. Sampai Rasulullah pernah digambarkan kayak asa kalangkun gua di dia duka di mana? Ketika Rasulullah ada sahabat yang mengucapkan salam. Beliau tidak dulu menjawab tapi dia menghadap ding kemudian bertayamum kemudian dia menjawab salam. Dalam hadis yang lain Rasulullah sedang berwudu, kemudian sahabat mengucapkan salam, Rasul itu tidak menjawab, tapi Rasul itu menyempurnakan dulu wudu, baru menjawab salam. Sampai para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah berbicara itu membatalkan wudu? Tidak, tetapi aku tidak mau menjawab salam kalian dengan dalam keadaan tidak punya wudu. Itu namanya tajdidul wudu. 28. Adakah wudu untuk selain sholat? Gitu kan. Namanya tata cara wudu selain tikir sholat? Jawabannya tidak ada. Karena wudu untuk sholat itu hukumnya wajib kan itu. Kecuali untuk sholat. Namanya tidak ada wudu yang wajib kecuali untuk sholat. Maka tadi mah itu hanya sebatas anjuran. Kalaupun dikatakan dalam hukum Islam itu hanya masuk kepada sunnah gitu kan. Kan di dia mah tadi sebatkeun deui. Mun wudu teh naon teh hiji deui teh acan anu tadi kan tadi analogi opik. Kan tadi mah namanya salat. Terus naon deui tadi teh? Bade salat, teras bade kulem, teras mun ambek, teras dah hadis yang lain dek mino kan itu. Kan tadi kan ceritakan kalau Ardi yang namanya pengantin baru kan itu. Itu secara ilmu bahkan hebatnya Islam gitu kan. Tahun 88 mentelapat nyemut dokter naik L. Tobing dia menyatakan ini tapi Islam sudah dari abad ke-7 menyatakan demikian. Untuk apa? Untuk repress gitu kan. Itu hebatnya gitu kan. Sedangkan dokter naik L. Tobing itu seksiologi Indonesia gitu kan ya. Jadi jelas dengan dasar Al-Quran surat Al-Maidah ayat 6 anu tadi diawas yen wudu anu wajibnya nyata pikeun salat.
Oke, hadis Nabi nu disebutkeun nu namina qala Rasulullah sallam tos ngadawu Rasulullah sallam innama sasunata yalian umirtu kaula diparentahkeun bil wudu'i pikeun wudu idza upama kumtu abdi ngadeg ila shalah pikeun shalah rawa ngariwayatkeun kana hadis An-Nasa'i Imam An-Nasa'i. Jadi jelas wudu yang wajib itu adalah hendak salat. Bukankah jika mau tidur itu diperintahkan untuk berwudu terlebih dahulu? Nah, itu kembali namanya sunat. Karena cek ijal mun keur nonton antang na kursi jiji greup tibra. Mana itu harus hati-hati, minimal berdoa dulu bari gitu kan. Itu. Berdoa naon sanes berwudu, berdoa nu dieukeun mana dianjurkeun gitu kan. Terus disebutkan betul jika mau tidur diperintahkan untuk berwudu. Demikian juga dalam keadaan marah diperintahkan berwudu dan yang lainnya. Tetapi perintah di sini tidak menunjukkan kepada wajib. Itu hanya kepada nunamina sunat saja. Karena pada dasarnya wudu itu diperintahkan oleh Allah kepada Rasulnya hanya ketika akan sholat. Itu. Mestikah wudu untuk setiap kali sholat? Itu pertanyaannya. Jawabannya, emang para ulama berbeda pendapat. Aya anu nyebatkeun hiji wudu bisa untuk sholat 4 kali. Lamun teu batal, lamun orang yang kuat menahan. 4 kali na 4 waktu. Mun 5 waktu asa kurang kartos. Tapi bisa jadi sebetulnya mah. Misalnya Ardi tos ibak terus salat subuh ti subuh keluar tuh batal. Ti luar kasar tuh batal, ti asar ka maghrib tuh batal. Nya bisa-bisa saja. Ngan asar ada ira sional, tapi upami ti duhur nepi ka isya kadang tiasa wae itu kan. Memang tergantung orang. Tapi nu namina ijal resep nu namina bubuy sampe kulub hui. Ya, jangan berharap. Tapi ardi mah sanajan badag tara gitu teh. Karena ardi mah hiji resep alpuket. 2 nu namina rajin olahraga. Olahraga nu namina hasil saringan di tubuh ini air tidak dibuang melalui urun tetapi melalui keringat. Kemudian dengan alpukat karena mengandung satu zat naon itu menghilangkan naon namanya menyerap hasil nu namina dina mah gitu kan. Itu menjadi gas tapi tidak itu kan. Itu salah satu kelebihan alpukat. Nah, iklan alpukat. Bisa pada share. Terus nu tadi jawabannya nu kahiji ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum dina salat lam ayat ke genep itu kan. Jelas disebutkeun gitu kan. Jadi senan maksud ayat itu sanes setiap kali mau sholat mesti berwudu, tetapi setiap mau sholat hendaklah punya wudu. Sedangkan yang telah dibahas tentang dibahas tentang ngabatalkeun wudu bab hadas itu kan terus jelas dina bab hadas. Ari teu hitut mah boleh gitu kan. Gitu. Jadi kalau setiap mau sholat harus wudu dalam artian batal atau tidak batal mesti berwudu. Untuk apa Al-Quran dalam lanjutan ayat tadi menjelaskan hal-hal yang membatalkan wudu gitu kan. No, terus dibahas kan itu. Itu payun. Salah sesna auja'a ahadukum minal ghaid. Atanapi salah seorang di antara ranjin itu kan keluar ti goid kakus. Jalmi keluar ti WC mah jauh. 2 mayar 2.000 jeung 5.000 naon bedana? Beda. Dari tulisan ngajeblog deui teh. Kencing 2.000, BAB 5.000, mandi 10.000 kan itu. Amun mandi pasti brut-brot eta mah itu. Kawayana 10.000 gitu kan. Jadi di dia maksudnya buang air besar atau kecil tegasnya di dalam Al-Qur'an gitu kan. Menjelaskan bahwa air besar atau kecil itu membatalkan wudu gitu kan.
Jadi disebutkan di Al-Maidah ayat genep teh itu nuntos dibahas tadi itu kan. Sareng sababara nya di bab iyalah bab hadas ti payun. 2, lamun tiap bade salat kedah wudu. Jadi gitu kan. Kudu nu namanya tiap wudu teh lamun teh ngalasakeun salat tarawih bingung. Komo nu tarawihna punten 2 tilu. 2 hiji. Walah. Kan gitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi kalamam mendek kudu ulah. Tuh ngobring jeung imam gitu kan. Geus ya. Salat teh geus assalamualaikum cek ieu teh murok teh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi cek ijal teh salim mulai. Dar eta teh ieu mah ijal sok kitu teh. Batur mah wa salim wa barik alaihi ieu mah salim mulai si salim pae ka dagang ketinggalan. Eta mah ijal nu sakeureui gitu kan itu. Jadi jelas irasional kada ulama berpendapat setiap kali salat harus wudu. Itu membingungkan mah tadi nyata salat tarawih atau qiyamul ramadan komo anu 23. Untung di dieu mah 11. Gitu kan. 4 tilu, tapi di tetangga urang kan 2 tilu. Kacipta anu namina komo masang ledeng geus jebol nu namina bulan Ramadan peserta tarawih aya 100. Wudu teh setiap anu sekali ieu wudu teh beak 5 kibik. Tungtuan teh kumaha? Beak tarawih atos sabaraha kali berarti? Tadi teh genep 7. Berarti 7 kali wudu kali 100 kurang. Wah, sabaraha kibikeun? Mun harga sakibikna misalna 17.500 gitu kan. Etang we. Misalnya nah jadi karena matematik gitu. Ya tema. 2. Kalau setiap kali salat harus berwudu berarti harus beberapa kali wudu jika mau melaksanakan salat tarawih nu tadi itu kan. Pertama, wudu untuk salat mendek tarawih naon heula pertama. So. Dina Ramadan mah beda. Hah? Abi ningali ieu mah anu punten nu tara ka masjid ge rajin. Nya hari-hari ka hiji sampai ka 5 eta ge. Age dieu da tara weh gitu kan. Ente pertama tahiyatul masjid. Wudu deui. Terus dados maranana biasa atau nu lain mah biasa. Salat mutlak. Wudu deui. 2 rakaat sancan isya kan sok aya sebentar salat mutlak. Terus wudu deui salat isya, balik di KWC, bada isya, balik di KWC, tarawih kali kabayang gitu kan. Cipluk. Gitu. Terus sok bayangkeun betapa beratnya gitu kan. Sawar saha eta teh? Sawar Ebit GAD. Coba bayangkan betapa beratnya kan itu. Nah dulu hiji. Bolehkah orang yang masih punya wudu kemudian dia wudu lagi untuk melaksanakan sholat yang baru? Jawabannya boleh di dalam satu sisi itu kan. Misalnya hiji jami teh sholat duhur, terus ngobrol, sumanget sampai asar misalnya teh. Aya nu hiji mah mal wudu deui dacan batal. Abi mah dek wudu deui gitu kan. Itu dinyatakan boleh disebut nu tadi disebut tajdidul wudu. Nganyarkeun wudu. Dalilna an Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anjeunna ngadawuh laula an asyqa disebutkan lamun la henteu gitu kan an yen asyqa ngabang baluhan ngabeng beratan gitu kan ala ka atau pikeun ummati umat kaula la amartuhum la pasti amartu kaula marentahkeun hum marana ingda ingda diharuskan inda teh kan kumaha kalimat itu kan nalika we di demam. Kula atau kuli tiap-tiap sholatin gitu kan. Nalika tiap-tiap sholat gitu kan. Biwuduin
pikeun wudu gitu kan. Jadi lamun teu ngaberatkeun umat kaula, pasti kaula bakal marentahkeun ka umat kaula pikeun nalika satiap dek salat teh kudu wudu. Kulu wuduin bisiwakin jeung satiap wudu kedah bersih wak basa Sunda mah nyikat gigi. Kudu ku siwak. Nu namina ardi oge ku anduk nyebah. Tah aya kawagelan kan itu. Ngan teh nah terang ku anduk peda mun namut anduk ardi sana nu juruna teh jegang. Itu teh masalah eta mah. Nu penting mah siwak itu menggosok gitu kan. Kunaon karena dulu di perlemburan mah nyikat tos teh bersiwak kunaon? Bukan, di lemur itu mah nanti kayu mah di Arab. Ku cangkang jambe itu tos umum gitu kan. Aya di urang mah kan aya tos ayeuna mah tos modern gitu kan. Itu. Jamben panti nyeupah salah saesna samara sipah gitu kan. Iya, itu nu kolotna nu ngaranna hejo itu. Rawahu riwayatkeun kana hadis Ahmad Imam Ahmad bisnadin sahihin dengan sanad sahih dina kitab Nailul Autar jilid 2 halaman 248. Oke, wali muslimin dan dari Muslim min hadisin Buraidah dari hadis Buraidah karena keadaan Nabi SAW ya tawadhu beliau berwudu ingda kuli dari setiap sholatin sholat fama kalama ketika karena keadaan yaumul fathi pada hari putuh gitu kan, yaitu putuh teh tiasa diartoskeun merdeka lah gitu kan. Merdeka mah sebenarnya fatul Mekah maksudnya sholat anjana sholat sholawati biwuduin anjana 2 sholat ku hiji wudu wahidin nan biwuduin wahidin ku wudu nu hiji. Faqala nyanyanggam melakukan anjana Umaru sahabat Umar innaka saestana salira faal tak sare atas mindamal saenji perkara lam tetakun bukto salira taf'aluhu salira mindamal kana eta faqala nyanjeuna ngadawuh amdan faal tuhu itu kan disebutkan ke Rasulullah ngawalar ngahaja kuring migawe ieu teh gitu kan. Mana dinu korelasi dengan dalil yang tadi lamun seuk teu ngaberatkeun umat kaula an asyqa ala ummati gitu. Jadi tiasa nu Nabi saurab deui gitu kan anu kiat ngajaga itu kan misalna teu batal-batal ti subuh nepi ka isya nyari kiat mamang we gitu kan. Tapi upami abi mah bade tiap salat bade wudu mangga itu namanya tajdidul wudu aya dalilna. Nah, terus pertanyaan kamari ti Teh Ani gitu kan. Neng Ani kumasana jampena gitu kan. Kan gitu dugi ka cadas nu sering dicadaskeun nalika dus akang da abi mah tara salat. Nah, betara salat kan akang teh sepuh. Nya tati baheula urang teh apa jampe wudu ngumaleungeut naon kokemu naon irung naon tungtuna da teu apal-apal urang mah tara salat we teu bisa wudu itu sampai usia di angka 55 ti payun itu realita di masjid ieu di masjid ieu mah sanes masjid di madrasah gitu kan itu salah seriusna itu ada sampai orang tua berkata demikian gitu kan ayeuna tos teu aya tapi alhamdulillah satos ada pendekatan ngobrol ayeuna geuning entengnya Kang Islam teh enteng Islam nu ngabeung berat mah jalmi kan itu. Jadi nu namina niat itu hukumna wajib niat mah. Nah, lamun nu namina ikmal salat, ikmal wudu, ikmal tuang, ikmal kawajaban teu nganggo niat berarti bukan ngalinur. Kan aya nu ngimpi, aya nu ngalinur, aya nu gundam. Terang teu? Ngimpi, cici ngimpi mah. Ngalinur, gundam, seurih. Kan mana sare deh. Tapi namina ngalinur juga hudang kincit we. Jal ka mana? Warung. Jam 10:30 kira udah muka pantok kincit ka ditu. Atuh ku amin jeung teh da ditutukeun. Tayona teh ngalin dur aya geus teh jam. Nah peuting mah cenah.
Ih jam 11 itu. Ha, da tadi rek jajan san. Seblak. Yang tutup. Mang web nagi geus eueuh kan itu. Datana mina ngalin nur. Ngalin nur itu tidak pakai niat gitu kan. Mana di dalam Islam itu bab niat itu hampir dikatakan namanya sepertiga agama. Para ulama menyebutkan tentang hadis innama a'malu bin niat. Sesungguhnya hanya saja setiap amalan itu tergantung kepada niatnya itu kan. Jadi niat itu satu hal yang wajib. Kade sana orang mesti dapur rumah tar make niat. Ah, ya make da lain ngalalin udah hararudang kan itu. Bukan. Jadi niat itu hukumnya wajib. Yang jadi permasalahan yang suka menjadi perbincangan bukan niat tapi talafud niat. Melapatkan niat itu. Mana terjadi perbedaan? Ayeuna cicing, Allahu Akbar. Nah, niat itu pilul qalbi, niatnya pegawaian hati kan itu. Dan sebagainya itu kan. Jadi namanya niat itu adalah satu pekerjaan yang dilakukan dengan keadaan sadar. Itu berarti orang berniat gitu kan. Seperti namanya Ardi nyanak piring. Niat bade naon? Itu beda deh jeung ieu mah naon sana ieu abi ingat sana tengah puting jumpang jempling kuring hayang ngising nyokot piring iya iya teh mah lang itu masa dada itu ame teh tunduh teuing gitu kan dalilna anu namina tadi nawaitu rafal hadatsil al-gori kan ada punten sim kuring bade abdas itu kan nawaitu niat abdi Rob al hadasil asgori ngaleungitkeun hadas alit gitu. Li istibati salatis. Mangrupakeun namanya salah satu syarat pikeun salat. Pardo lillahi taala, kewajiban karena perintah Allah taala. Terus ngomah ieu ngadua deui. Sampai ka aya Allah mabayid wajhi fi yaumil qiyamah. Bari ngusap rada ngomah leungeun kan itu. Kulantaran teu apa tara wudu jadi tara salat ketika umur hampir 57 tahun ada teh. Patas alhamdulillah di penghujung beliau memahami tekedah itu apa masjid itu kan. Gitu. Ini sebetulnya tidak ada contoh dari Rasul, tidak juga dilakukan oleh para sahabat, para imam-imamnya. Geuning di Indonesia seueur. Ya, orang menghargai lah itu pendapat mangga teh teuing. Dari tanggung itu kudu digelutan, teu kudunan diributkeun keun we. Itu mah gitu kan. Da hak aranjeuna gitu kan. Da urang mah hanya sebatas ngayekeun gitu kan. Jadi dang kemat tanggung jawab masing-masing walau alam kan itu. Gitu. Entah. Jangan sim kuring kapungkur nganggo itu kan. Nama itu gusla, amun bade ibak dan sebagainya itu kan. Itu nganggo ngan tas ngan apal teh nama itu pada silak sendiri tibati saudara terus membade salat gitu kan. Bade maghrib kan usaha pada maghrib bisa sarokatan mustaqbil bata makmuman pada lillahi ta'ala upami imaman tapi kapungkur atas ngartos mah dan niat mah pada melan hate dan nyalena itulah gitu kan. Jadi tapi kalaupun berbeda, hargailah perbedaan. Jangan sampai kita tuh, wah, muntah yang wawu yang saya ya teh sana. Nah, usali wae euy salat teh. Nyakeun bahaya tuh. Kamu di AIN, di perbandingan agama, yuk orang Hindu, ya orang Islam. Nanti usali didinya, dah saya mah Hindu. Oh, subhanallah. Ya, beda teman. Nah, terus pertanyaan, mestikah membaca basmalah ketika hendak berwudu? Tentang wudu, tentang basmalah anu terus dibahas gitu kan. Dugika dina hiji hadis umum tapi. Namanya setiap bade beramal atau bade midamal sesuatu yang baik, ucapkan bismillah. Dengan dalil man amala amilan falaisa bismillah fawa qati'un. Barang siapa beramal satu amalan kemudian tidak diawali dengan bismillah menyebut nama Allah, fahuwa maka hal itu qati'un akan
terputus dari rahmat Allah nih Mas. Tapi tentang bab wudu itu ada dalil yang eksplisit atau secara mandiri. Kalau tadi mah kan umum. Nu namina punten anu bade tuang bismillah, bade kulem bismillah. Sadayana kan. Nepi ka ijal mah tos hitut alhamdulillah. Yuana tunggu 2 poe teh bisa hitut kembung tut alhamdulillah. Kan itu harus kita memuji karena tos dioperasi teh hitut kumaha. Balik deui ka ruang ieu kan itu. Mahal itu teh kan itu. Ngan kade ulah keter laluan ijal mah tong amak abi itu teh abi mah peureus ngaluarkeun ieu mah teu ngame. Nah, ada etika kan. Dina etika kamari nu bahasan dulu. Etika di zaman cing jauh lantaran akan mengganggu suaranya dan baunya. Tahu ame gitu wartos heula punten. Nah, ame gitu mah nya hampuraeun. Dengan dalil menamina tentang bismillah dalam wudu. An Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu mudah-mudahan lami keredo kanjeunna qala anjeunna nyarios. Qala pada tos ngandawu Rasulullah Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. La wudu'a henteu wudu atau tidak sempurna wuduna. Mana lah di dieu teh sueuh nu ngartoskeun aya nu teu sampurna, aya nu teu sah wuduna itu kan. Lipikeun mansanu lam henteu yadkurismallah nyebat jenengan Gusti Allah alaihi kana eta. Rawa kang ngariwayatkeun kana hadis Ahmad Imam Ahmad wa Abu Dawud sang Imam Abu Dawud wa Ibnu Majah sang Ibnu Majah bi isnadin baipin tapi dina kadean hadis sanadnya dhaif gitu kan. Sakumaha disebatkeun dina kitab Subulus Salam jilid 1 halaman 53. Tapi itu kan disebatkeun deui wapil jami'i maqalun tapi ti sadaya riwayat dicarioskeun ila anna hadir riwayah nganeh riwayat ieu itu kan yuqawiyu ba'dha ba'dan. Nah anu disebatkeun nu kantos dina bahasan tipayun tentang nu namina seorang muslim itu pertama berpegang teguh kepada Al-Qur'an, 2 sunnah, 3 nanti bayun teh Quran, sunnah, nanti mentayaitina Quran karena sunnah, yang mentayai sunnah kan. Ijtihad kan pernah dibahas kan. Salah satunya kita namanya syarat memakai dalil sunnah tersebut, kita salah satunya menerima kaidah al hadisud dhaif yuqawwiyu ba'daha ba'dan. Kita menerima bahwa hadis dhaif itu menguatkan satu dengan yang lainnya kan itu. Dosa sawisna. Dina kitab Subulus Salam jilid 1 halaman 53 sami. Qala al-Hafidz wa dhahiru ana majmu'a. Ulangi. Menurut al-Hafidz wa dhahiru anu langkung jelas ana satu majmu'a itu kan. Upami digabungkeun al-ahadithi eta hadis yahdutsu minha kuatan eta nuduhkeun tina eta kakuatanana. Tadulu anu nuduhkeun ala kana anna saestuna pikeun eta aslan nu namina pokona atau dasarna. Jadi dengan dalil-dalil yang sangat banyak sawar Ibnu Hajar Al-Asqalani itu menuduhkan pokok atau dasarnya bahwa bismillah sebelum wudu itu ada ketetapanna. Kan sebutkan di hadis nusana mah la sholata liman la wudu'a wala wudu'a lahu liman yadkuris malu ada teksnya, tapi tetap sami. Doib. Karena bersatu, nah mana sebatkan doib. Maka kita harus paham di dalam ilmu musalul hadis ada doib. Berarti upami doib makan kaitanana dengan dobat kan itu. Itu pun dobat pun tidak terlalu parah kan itu. Nah nanti ada lagi doifun jidan, ada maudhu'un, ada munkarun au batilun itu tos ben degresi. Mana dia sebutkan dhaif. Berarti yang dhaif itu biasanya berkaitan dengan dobat. Misalnya lemah hafalannya, tapi dia
jur, mana dikatakan doif itu kan. Tapi upami tos matruk itu tiasa dikatakan doifun jidan, bahkan para ulama bisa menyatakan maudhu kalau ada rawi yang matruk ditinggalkan. Itu dipelajari nutipayun tentang namina mustalahul hadis itu kan. Jantan dumasar kana keterangan-keterangan anu di luhur tiasa disimpulkeun yen ngaos bismillah nalika ngawitan wudu teh mangrupikeun syariat di ina Islam. Bahkan kusimpuling nu tadi pertama, kenapa di awal disebutkan dulu dengan man amila amalan falaysa bi bismillah, itu akan terkuatkan oleh dalil yang ini. Ini dalil ngaji. Dalam konteks umum itu setiap amalan yang baik harus diawali dengan bismillah. Wudu satu yang baik, kerma aya dalilna, walaupun doi banyak saling menguatkan, terangkat oleh yang sahih itu kan. Nah upami disebutkan doib ngahiji naik jadi hasan kan, itu hasan lizat tihi hasan li ghairihi kan, itu salah sewesna. Tadi teh ngawitan jam 7:30-nya. Berarti 5 menit. Mestikah wudu harus menghadap kiblat di atas? Mestikah wudu itu menghadap kiblat? Itu kan. Walaranana eta ge sami itu kan. Teu aya dalil bab eta mah gitu kan. Kecuali upami aya dalil parentah dalam larangan seperti nu namina BAB kan itu. Nu namina buang air, ada dalil gitu kan. Janganlah kamu buang air besar atau kecil menghadap kiblat atau membelah kanginya, itu sudah jelas kan itu. Walaupun para ulama pun menerangkan juga itu apabila di tempat terbuka, karena ada yang juga kalau di tempat tertutup dengan kondisional kalau ya tidak apa-apa gitu kan. Bahkan tempat terbuka ge misalnya kan kamari no dongeng ijal kumaha cenah bah. Lamun yang hareup kaki dulu jalan raya. Ka tukang imah batur. Anu nyebut teh iwa ka daripada ngecir gitu ka hareupeun imah batur itu. Kan itu. Ya atas situasional kan gitu. Itu mah berarti madorot kan, ada rodatu tukhbiul mahdorah kan itu kan. Jadi tidak terdapat dalil yang memerintahkan ataupun melarang dalam artian harus atau tidak boleh gitu kan. Membelakang kiblat atau menghadap kiblat berbeda dengan salat dan yang lain. Bahkan di dalam tadi di WC pun atau buang air pun ada ketentuannya itu kan. Bolehkah berbicara ketika berwudu? Jadi sami tidak terdapat larangan. Pansana aya di Bulughul Maram. Tadi tersebatkan ku simkuring. Kedah jelas jawabanana namanya secara panjang gitu kan, syarat dugi katamat. Aku tidak mau menjawab salam kalian dalam keadaan tidak berwudu, bukan berarti membatalkan wudu. Ngan kadewe ulah keterlaluan. Ijal anjing ya. Hari tadi kumaha mancing teh menang tuh. Oh, tuh balik di dinya mah. Pana atuh turutan abi ku pan kolosor. Nah, aku kalau mau tan bari wudu lu. Balik membaculi ya molotol kagigir. Nah, orangnya dia aja sih kalau gelosor mah. Tah menang 25 kilo kamari ge. Maknya baju marah runcrat kan keur kumaha nyebutkeun manya keur kekemu kan kabayang. Naon depan gelosor teh? Heuh, duit anu 100 ribuan. Secara tungtung bari ngusap non suku bari ngaleos balik. Itu ari kitu-kitu teuing keterlaluan, itu sudah termasuk mempermainkan agama. Memang berbicara itu tidak membatalkan wudu, tapi ulah bari ngobrol-ngobrol teuing. Komo ardi makan kalakuan ardi baheula lain ayeuna. Ningali awewe keur wudu batal se. Gede sama PGRI itu teh. Titik. Jadi kadinya lah, anda masih kene panjang bahasan mau beres ku 1 tahun lah itu kan. Jadi terakhir masih kene dina bab wudu. Sadaqallahul adzim.